Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunia waddin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin Sayyidina wa maulana muhammadi wa ala alihi wa ajmain Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa ashadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du Rabbi rohli sadri wa yasirli amri wa hul uqdata milisani ya qawli Subhanaka la ilmalana illa ma'alam tana innaka antal alimul hakim Allahumma ji'al ja qawli wa khutbati khawlison muhlison lillah Sohihan fasihan baliron bayinan nafi'an li Waliman samiahu birahmatika ya rahmarahimin Alhamdulillah kalayan kudrat serang iradah Allah Subhanahu wa taala orang sadaya para bagi sadaya tiasa patepang deui sareng beribados dina kajian ilmu fikih anu diaos anu dicandak, kitab Fatul Muin atau Nabi Kitabian atau Talibin ngabahas tentang masalah nu hubungan sareng bab salat sababaraha waktos parantos dijelaskan rukun salat punya nomor ka hijji K2 katlu Serang kaupat anu ayeuna dindanggat ayena Insya Allah bad ngajelaskan rukun salat nomor kalimana waho misuhaun Hai binin Hani bihai Sutana larohaatahu binin hinain biha Sutana laroatahuwahu mama Adal aso bii Minal kafa ini palayakt piwusulul asobiruk bataihi Lau aroda wadu ahuma ma inda tidalil hada ruku. Wasunna fi ruku taswiyatu duhrin wa unukin bi ayyamuddahuma hatta yasiro kasofi hati al wahidati lil itba. Wahdu rukbataihi ma'anas bihima wa taprikihima bi kafaihi ma'akashbihima akash tafarruqoti asobihima tafrikaan wasaton wa qalu subhanarabbiyal adzimi wa bihamdi salasan lil itba bahwa sadaya nu sami-sami miharep kana Allah Subhanahu wa taala rukun salat nomor 5 saurna ieu kitab nyaeta kedah ngalaksanakan ruku berdasarkan kana dahuan Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu ruk'u al-ayah diantara salat rukun salat anu kudu dilakssanken ke kurang teh sabada u beres ngalaksana ke niat sabada u beres ngalaksana ke niat jeung takbiotul Iram dilakssanken bareng trasaskati Luna ngalaksana kenerkun salat nomerkati Luangtung pikenjamanukawasa keraas kaupatna wajib ngalaksanaken maca surat al- Faah dina tiap-tiap salat maka nomor kalima rukun salat anu kedah dipidamel kurang sabada urang beres ngalaksanaken maca surat al-patiah maka wajib ngalaksankenkun Did dia ngebahas tentang hilang tentang masalah rukun-rukun salatla kayak bakal disat diantara na sunnah-sunnah salat nah sabada beres patiah naon spaunaatan uku dibaca suratan anu sanesna nganhellaan di dia dibahas tentang masalah rukun nah helak aa lah muur bahasa Sunda temamah ruku temrungkung tonggong kahanap Insya Allahke dipraktekan nganhelan dimana urang badai ngalaksanakan ruuk maka kudu berungkung-fungsi tonggongnak disimpen dua pananganak Dina dua tururna malah disunat ke nalika urang ruku disunatken si badan urang teh si tonggong urang teh kudu pertos papan salar lempenghur tengah-tengahhaning bisa jantan kakenan kuku pamakruhan menuruthur teing tiasa ngaba kena salat jadi disimpen dua panangan diwaatururna bari terbuka pananganan maka etan ruku anu paling saang kadang-kadang ayah jamin ngalaksanakan ruku tehhana toing sampai dongkok na teh maka eta hukum na makro. Ayya jami anu rukun nate kadang hantu disimpen dina duatu urna, disimpen dina ping-ping na eta oge makro. Eh disimpen dinahanapun urna, eta makro nu paling sa, disimpen duatu urna, dua panangan dina turna. eta nalika urang ruku anu sae. Dina nalika uang nyimpen dua panangan dina dua urna maka disunat ke urang babacaan. Sub narobial A Miwabi Hamdi memang babacaan dina ngalika orang ruuk atas napi sujud teh benten-benten surur pisan doana teh sup pada seorangrang jantan carekan untuk jantan aya nama naon istilah nama sok aya jami air tamat aya dituna padahal suur pisan doa diukuing sujud teh diantaraana nu pertama Kangjing rasul nalika ruku teh ngaos doana Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Nuka dua, Kangjeng Rasul kantos ngaos dari lalika Subhanaka wa bihamdika la ilaila ila anta. Nuka tilu, subuhun kudusu malaikati waruh. Nuka opat, subhanallah wa bihamdihi astagfirullah wa atubu ilaih. Nuka lima, subhanaka wa bihamdika astagfiruka wa atubu ilaih muka genep Subhanarbi wa bihamdika allahumma gfirli muka tujuh allahumma gfirlahu dan bi kullahu dikahu wajillahu wa awalahu wa akhirahu wa ala niyatahu malah termasuk ayat doa nalik kami rasuluku allahumma a'udhu biridoka min sahotika wa bimu'afatika min ukubatika Wa dubi kamingkalauh si sanaan alaika ananta kamma asna ta'ala nafsik Surpisan dan anusok biasa kurang diaos nalika hukuteh Subhan Narobial Adi Miwabi Hamdi Sunat dilaksanakan minimal tilu kali paling sekeiksa kali sampurnana ngalaksanken bacaan tas behinar hukuteh sampai 11 kali. tinggal pilih bacaan doa nama ngan ulah sok nyawa kajami numamaca doa duaili pada surf pisan kaning rasul bacaan dinarukute geningan surur pisan itu ayat subhanaallahum dibaca oge di karuku jadi masalah dan bacaan dinaruku nama sunat hukumna. nu wajib nama nyimpen dua panangan ditu urna bari si punduk diongngkoken pertengahan sepertos papan salambar ulah Hanap teing ulah Luhur teing tapi siger tengah mata pasna disimpen diduaturna supados sepertos papan salambar eta ruukna Kajeng Rasulullah Shall di dia lamun ruuk itu lilitba turut kakangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Wasallam manga pewwagi sadayana urang sami-sami ngalakanaken tata cara ruku anu surti supados surti sadayana supados pam sadayana nukuma tata cara ruku anu saye teh sesuai jeng anu dicontoken ku kaj Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Pewagi sadayana supados urang dina ngalaksanken salat aya dina kas samurnaan, sesuai sarang salat na Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam margindina ruku teh serpisan jenis na ruuku teh sepodosuran teken pemakruhan maka hayu urang sampai-sami tinggal tata cara salat anusai anuras sesuai jeng anjuran kang jeng Rasulullah Shallallahu sala tata cara ruku pamegat sang istri tanto sepeda makan pertama pribas bad yangtoken tata cara ruku kanggo pamaggat hela kita Misalkan orang saat tos ngalak sana ke ngawas surat patiha, teras suratan, contoh. Orang menuju ngawas suratan, surat alihlas. Kufuan ahad Allahu Akbar. Ta, nah, iya dua panangan iya disimpan dina dua tuur. Dina dua tuur iya. Supados naon tujuanan na dua tuur iya. Iya si tonggong iya tes pados sepertos papan salamar. Nah, sammpuna runa tapi lamun- nurrang nyimpen dua tur dua panangan y sanesnya dua turna maka kena hukum pamakruhan tiasa makruh tiasa batal Numakruh mana contohna nyimpen dua panangan sanes dina dua tur tapidinahana pentur di dia ah ha, hanab baik ia makruh hukum na jadiurangan kanda ganjaran salat aya Nu tiasa nga batalken karena salat lamunrukuna ter sampurna temurung kuungkung si tonggongna disimpen di dia hungku taha batal kenaruku kecuali ah, pamit orangrang lujud tedamang dimaksakan Aduh nyeri ehmat terjadi masalah ayaah uddur Sy dikengingken tapi um, orangrang sehat mah wayah nah pamag direnggangken si Takon waston Takon jadi direnggangken simpan dua turna nah tuh direnggangken nah pa tapi lamun kanggo istrima tata cara rukunah teh benten sekarang pamagat keda selalu rapat selalu rapat istri mah ulah selalu terbuka gitu kuma cara tadi papa pamagat mah carang tapi kon wasaton si dari jinate tapi kanggo istri mah rapat oke si panangana antal ken karena dua nah untuk nama dua dada anak istri lah buatnya macam anak pam istri ya Pami istri. Kufuan ahad. Allahu akbar. Istri. Ya, iya. Dua panangan dikepul bari rapat. Pamaget mah. Renggang. Istri rapat. Simpan dina dua turna. Si panangan nak antalkan buah dadana. Pamegat. Dicarangkan kia. Istri. Kia. Taita di antara tata cara ruku. pamaget carang istri. pamagat carang, istri kudu serba rapat Teta diantara tata cara ruku anu nympunan pasunaatan dilidba turut kakarjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Alhamdulillah perosa dayana tadi perantos dipraktekan kemaha cara na ruuku anu leras teh itu sepodos orangrang sampurnak dina ngalaksanakan salat Insya Allah kay bersambung saat orang ngalaksanken ruku A pembahasan dan tentang masalah cengka Ti ruuku Ogeindal Oge Tumanina OG termasuk sejudnya Insyadina waktu anu bakal dongkap orangrang bersambung pengawasan Dina e, bahasan tentang bab salat Tina kita Bianabi mudah-mudahan nonu persku habitat diBdi Dewa di, dijelaskan di, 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 mudah-mudahan ibadah ngetepan orangrang aya dina kasappurnaan OG mudah-mudahan salami orangrang allaksangin ibadah salat mudah-mudahan ku Allah ditampi tatatan ibadah kedah sarang elmuna hoyong ditampi ku Allah hoyong aina sampurna ibadah ku Allah ditampi maka dahjik jing elmuna insya Allah dina waktu bakal sumping bakal dibahas di tentang anu berhubungan serba bersyarat mudah-mudahan ayah guna seramang manfaatna khusus kanggo pribados umrah kanggo parwagi sadayana akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh